ditinggali sayang papanting wede de dieunteu panate. Masya Allah, akibat. Pamit ya sama ulah dugi kakitu. Ulah dugi kakitu. Itu teh akibat. Akibat. Tina tamoler. Nah. Tamoler. Pajar atuh Sumedang teh pusur budaya Sunda. Leres. Tapi geuning kawas kieu. Jurus sekar di dalam baraja ayah sakieu kieuna. Alhamdulillah ieu. Aya keneh. Suur. Suur. Aya keneh sakieu mun artis mah geublek suur nya. Tapi jurus sekar masya Allah. Manawi tukang rebab mangga itung sabaraha siji deuh manawi aya panggung panggung sieur teh teu kaladangan teu kaladangan ngebonnya di Bandung di dintu nah gitu terus ayeuna nayaga narongton begini ya barawiaga kapungkur jadi pelaku seni banyak kapungkur jadi pelaku seni gitu tanya ditarongton ku balaraya gemelan lelucir dan minang dirampak dirampak teras kaparigelan nambihan kaparigelan nambihan tapi jadi ulah nepikeun kan tadi suara abek di jati kasilih kujun kasilih kujun gitu nya. Jang, kemana tuh? Itu gerak. Yeah. Oh, pada ngecas. Iya, mah. Itu pada ngecas. Jadi orang ada panjang ngobrol, ya. Ada panjang ngobrol. Alhamdulillah, bau di Bandung jauh-jauh kan di saking ku cinta kanu seni Sunda. Amek di situ raja. Amek di cicing di nulekok datang ke dia. Bakatingku. Bakatingku gitu. Mi cinta. Hitungan penonton tadi teh suara aja teh sih kudu ngebedokeun. Aduh, ya gitu sok saya. Sanaos April aya dina alat-alat anu modern bedal kiwarinya. Itu tapi tetap aja nabi kacinta kana seni Sunda. Tadi oge eyang. Aduh, abdi teh nyaka saha jar geundi kitu. Nyaka saha nyalindung atuh kolot ukur paoy cenah di dieu teh kitu nya. Nah gitu tapi da wayahna, wayahna nya. Kitu tetap pertahankeun seni Sunda. Orang tetap pertahankan mama curintik usia noto sakitu terus pada kena tujuh tuh gus genep puluh genep tuh ih tapi alhamdulillah eta soanten masih kene 17 tahun masih kene mencerang masih kene mencerang alhamdulillah gitu nya taku dari kokojan kujang kena dina kaca biologi yuk orang sami-sami pertahankan seni budaya seni Sunda anu ku urang dikokolakeun ku sepuh-sepuh urang dikokolakeun ti kapungkur ulah deupi ka teu aya danget kiwari nya yuk urang sasarengan gitu aya request aya request cenah hayang request laguna teh alhamdulillah mangga atuh aduh humandeuar ai humandeuar teh nu kumaha teh ameh di ieu da bukeun ya humandeuar nya humandeuar teh anu boga rasa kumaha nya rasa bimbang, rasa keung, rasa siun, rasa tanukaran itu kahariwang urangnya. Amun urang mah bari salempang. Tah salempang gitu nya. Humandeuar. Ah, sok-sok da ieu mah sakadar lagunya, laga nu kitu dilagukeun beurina. Mangga wargi sadaya nu sami-sami ngadongkeun di bumi na masing-masing. Itu mangga urang sanggakeun laguna humandeuar. Kusaha itu. Bade kusaha ieu humandeuar. Ku gomah gandrung. Menang mental lagu. Mental lagu nama kopo ae. Mental mamah gandrung ulah mau dibikun. Mana nama Satya? Satya. Ulah mental. Pelit. menang banget. Tiga kamek di Satya. Tah gitu. Satya pengkolan aya. Bangga, orang sangka gitu. Lagu naja, humandeuar sana ya.
bahasa mencerang jadi maksud hayang ngajung-jung seni pribadi seni Oh, bagi rentang
saya. Ngebong dan cetak-cetak canglak sang maksud seni pribadi seni Sunda jang mek di anu bangke anu kasenian neng apung mama curintik anu balalakin ngejadi ciri ciciren dengar tak gitu gini nya usik nanti amek di aya beja cenah itu kacapi teh bisa dilupa-lupakeun cenah bisa klasik cenah bisa jaipong ai dangdut bisaeun gitu dangdut sok atuh ah nah tuh jang hanutkeun nah wani-wani sok goyang Karawang ye neng goyang Karawang dangdut lah hiji. Lain ulah tambah bejana. Yen cenah kacapi teh bisa kana dangdut. Oh bisa. Urang buktikeun. Bejana we aya geus ningali. Kumaha urang buktikeun? Urang buktikeun. Sok ah goyang Karawang mama. Ya siap nya. Mama kalong. Ya, mama kalong. Urang sanggakeun. Siap Jang, Mang Uu, yo. Goyang Karawang. Ramai.
Aduh goyang lalau